calukan batur-batur boros bes. Beres bos, kita jatuh tidak kacang tuh, siapa jadi tibali konya. Beres bos. Woi, naon, dulur-dulur. Woi, kadin, kadin, din, din, kadin. Ya, bade. Kemari, besti. Oke, bos. Kadin, oi. Acak-acakan meredupkan tuh. Aing juga dinar candy nya. Wewe taman. Juga temuan nutur. Wah, mau balik aja ke sih, mau sakit itu terbejaan. Mau balik aja ke nu ya, mau lalu ampun aing. Sakit itu terbejaan, gua aing. Sakit itu ditinggalkan di nak elem. Jaya di Kuningan, deh sih, pepiluan. Jauh makai ikat itu mau. Aduh, biasanya aing ayah sieu mah sok rada ribu. Rodet ayah sieu mah. Rewa kumaha. Hayang tenang, bieu mah teh aing teh tapi ayah sieu mah duh gera asam lambung naik deui. Olok, aya kitu eta. Na kunaon atuh si eta? Kunaon kunaon anjing cinta panjang budeg. Buat aing aya nama cager. Heeh, budeg anjing. Lebaran mah cager. Wah, geus lebaran cager kalau leuwih budeg. Kalau badu nagih. Budak geraja tempat ku siap budak geraji budak ya. Aduh. Yang akan semua pengabak tos Gusti. Ditarima. Ulan tuh. Cek aing oge budak. Tong dijawab Gusti capek. Ka capek-capek batal puasa nage. Nya. Mending meser obeng weh. Bernaon obeng rojok jalina tuman. Yang akan semah Gusti ai ai ditarima saja deh nona iya. Aduh alah mimiti nate ke merong ka aing geranya merong merong geranya merong segedeng deui geranya aning teu acan belenggu kerek kedek atuh sini merong geranya iya ayo aku menunggumu. Lihatlah sini ayo menengok ke sini. Ayo besti, ada pergerakan tuh tinggal itu. Ya sedikit-sedikit, lama-lama jadi bukbek, bukbek bukit, garanya tempo. Ya, cek aing oke. Aing teh apa dong? Be. Nampu-nampu itu. Eh, ini ayam mana? Temudik. Geus lila di dieu. Tita tadi. Oh cik ini. Tita tadi aji. Nah hantu bareng itu juwing. Ya alhamdulillah. Tersangka. Cager. Alhamdulillah sehat. Ulu. Gering naon. Cager aji. Tersangka katempo nama jag-jag. Aduh, ai sunat memilu. Tegering aji. Aing mah sehat. Aduh, gua biasa. Baingan kan tempo jag-jag awak mah. Naon burut jadi aji. Awanu burut aji. Awanu burut aji. Awanu burut, awanu gering. Celisia nu gering aji. Tersangka teing, dodo teing. Mesti dioperasi. Anu kudu dioperasi majelisia ji. Oh, sieun dioperasi. Sieun disuntik. Masyawe ajik.
upami tiasa mah pencet. Nyeri anjing seueul. Ya anjing mah balik juga goblok ya ampun. Jeung saha maneh ka dieu? Sorangan, ha? Sorangan. Mana? Geuning sorangan. Oh anjing. Ongkos lobaan geuning sorangan. Anjing ya. Insyaallah atuh kan gua abdi kadi doakeun mudah-mudahan burutna cing jageur. Amin. Nya cing empesan didoakeun da abdi kamari neme uih umroh. Alhamdulillah abdi teu ditu teu kekengengan umroh. Nya. Sumuhun. Balai ce jam-jam. Bulan leres insyaallah teh dikintun naonana. Oh, palai ati onta. Tenang ati onta teh ubar mengi. Eta teh ati ongka teh ubar mengi. Hei. Nyaho ajik, ha? Nyaho is mengi. Kade lain burut. Udah bina teh ajik. Naonana. Sumuhun. Insyaallah. Lan. Oh, salira ge kantos umroh. Alhamdulillah atuh kitu. Naonana? Jeung maneh uluh kumaha di Madinah teh tiris? Atawa panas? Oh, panas. Hebat nak bulan. Kitu hiji-hiji naros abi rieur ye. Oh, anu ngomong aji. Diuk-diuk ka aji diuk. Jadi aing mata lieur ka anjing teh bae hulu sia apeun. Sia teh ngadaha sebreker. Tapi kaloncer kieu. Lilit nieun jelema. Ini nyapekeun aing jaji kieu. Aing teh cangkeuh kieu aja. Siapa yang kepuji aji? Meni sombong. Pakai baju anyar, baju lebaran. Nyaho menang anyuk, aing oge. Can lunas. Aduh, pakai loji. Pakai loji. Nyaho duit nanti bang emok, aingnya nyaho. Menang ngahutang can dibayar ka Mang Emo kaeng. Meni aku ku payung butut sia teh pamitan. Beungeut nanggoreng patut aji cih teh. Yang akan cuma pangabaktos ka jeung panjenengan Gusti diterima. Meni hayang jadi pimpinan aji cih teh. Diuk. Meni budak. Ye jol ieu geus lebaran teh leuweuh garelo si Aji. Lain araring siap teh. Ih. Kawas lain ka kolot. Belegu. Oh tapakna cenah puasa teh. Kabina-bina teuing. Ai ai. Kawas ka lain ka kolot. Kabina-bina teuing. Nepi ka kitu-kituna geus Aji. Jemulat cangkeng eta li. Nah, jemulat cangkeng. Ha? Nah, melak cangkeng. Nah, cide.
Aduh si anjing. Nah, si teh goblok. Udah bina teh letik-letik galak juga cengik. Galak naon ngawaku naon si kai. Naon? Aduh. Naon? Alah. Napi kajangar aing di degung-degung ku sia. Mina-mina teuing ka aing teh naon sia? Mina-mina teuing sia ka aing teh galak naon ye? Di jablok gua aing. Atuh da sia na mun urang melempang teh heuneuleu. Ieu mah tungkul ngadudut jadi sirah mane diadu jeung sirah aing. Jadi mana ngambak teh gara-gara hulu aing diadu jeung hulu mana? Heeh. Sebab? Teu neuleu. Jadi nu salah? Mana? Dipikir-pikir mah lain aing anu salah. Saha? Sia. Wah, rahat. Sia mah digalak anjing da nyeri sia teh. Salah naon aing? Tengekeun ku sia euy. Geus puguh pan aing mah teu neuleu tungkul ka sia. Tah sia nu neuleu ka aing geung ka kitu. Ngegeser emang halangan aing emang na aing rek sian ku sia. Namina teuing sia teh. Awas sia ku aing disantet sia. Namina teuing ka aing teh. Geus. Acan goblok sia teh geus. Namina teuing tengah na aing ku sia sakitung irung gede teh sia teh. Yang irung sagede hong sia teh. Namina teuing korong metet sia teh. Eh gini aya Gusti. Damang Gus. Cacing. Gusti kitu meni Gus. Jager. Sama pangabaktos Gusti. Diterima. Atuh nu bade naon? Ge heula. Lain? Ge heula. Mending ayeuna. Hayang ayeuna wae. Lain, gaya gadaguan, gadaguan. Gadaguan siapa nabitos ka dieu? Kawajilan mah penting ya, jik siti. Asia kana hulu teh goblok siti. Dahulu aing teh dipajeng siti ka bina-bina teh. Eta huluna botak. Nyaho aing ge botak teh lain dikurut tapi nama tipes. Awas ya ku aing ngahina wae. Gusti abdi mah celekna sareng Gusti nya. Asih. Nepi ka misah ti batur kitu eta jelema. Ampun. Nah, saya nyengkirkan aing goblok jadi. Ya mah lamun, lamun dina dahareun. Lamun dina dahareun. Aing bolu. Si ieu martabak anjing. Mane pracikeun anjing aya pracikeun jadi. Pajeg mane. Dunungan abdi wajid. Itu naon sih? Naon sih itu yang nyaw? Tikotok aja. Tikotok melenakan waduk ayam sih teh belagu. Mina-mina teh. Aduh. Alah, lamun tina inumun. Aing limun. Mane sirup? Sia krakting deng, aji kan krakting deng cete. Pancacia goblok cete. Obe nare kuaing. Dunungan abdi bajigur. Cete naon cing. Naon cing. Ciki i aji. Alah. Aduh lek masih awe sok sabeuh-sabeuh na dosa aing urangan goblok sia. Mamwa kana dosa anjing cete. Apa geus ka umroh? Lamun lamun di tanah tempat rekreasi. Tempat-tempat indah. Aing Pangandaran. Mane si budek Bali. Percuma Bali ge moal ka deui. Si kebun binatang. Dunungan abdi nu hade. Lombok. Ari aing. Ya. Lamun mane? Naon? Cubluk aji. Eta
tempat-tempat rekreasi waduk aja gitu. aduh, lah, lamun tina kanyut. Jorang, jorang kanyut mah. Abdi kanyut doma. Sia kanyut sapi. Mane kanyut rengit. Wanya rengit ayah kanyutan. Ning anakan aja. Berarti ayah kan lucik gitu. Dunungan abdi kanyutna sae. Situ nao cing. Nao kanyut burut. Kami namai nanti jadah ayah. Gos. Naon. Tengah abdi disebut burut. Kemudian abdi amang kadete ka. Kakak nanti deh. Kakarang kancana teh merencek urang dete burut, burut. Burut, burut. Panambi isinan. Rek daun. Rek dibuktikan burut ntar na. Pek. Nau siti. Amin-amin ating. Saka patur tengahin nate bebeakan. Belenggung siti. Naun. Pajarkan aing awak borot pek buktikan ku siya cabak ajut aing ku siya tau. Cabak! Sok! Rido aing dengan abah ku siya. Sok! Sok cabak! Pajarkan aing awak borot. Danu borot menggede kanyuta. Sok cabak ajut aing. Benar? Sok! Cik siya benar mah. Paluru kainya kulan. Eta mah palangkakan belegung. Awas nu tegablek we sih teh. Rada tengah. Rada tengah. Heeh. Rada tengah. Heeh. Nu ieu aja itu dari teh itu teh. Misal goblok sih teh. Sok, coba aku sia. Heeh, we leutik. Oh, jang sa borot atuh sih teh. Minamina teuing era aing kebatur borot, borot teh sih teh ka minamina teuing. Sopit. Mina-mina teuing naon der cool sih teh. Naon sih teh racak mah. Geus atuh geus. Sih teh geus-geus tapi ngajedog. Oh, da kena. Oh, geus tapi beureumbeun ta babatok sia. Engkeun ku sia. Sia geus ngahina ka aing-aing ayeuna rek ieu. Males ka maneh? Males naon? Sia mah jorok saperti na kanyut teh segala rupa jorok. Jorang setek belegung. Mina-mina teuing ngawewerang batur. Aing maneh? Aing mah tina deungeuna sangu. Deungeun sangu. Aing aing. Kela goblok sama panori, aing panori ku sia. Ku sia we. Donongan abdi babat raweuy. Anjir. Si budeg babat doma. Sia babat sapi. Aing. Tah dengekeun ku sianya. Maneh mah babatna teh dengekeun babatna teh babatok sia kudu ditinggal. Naon sia eta mah? Sia mah kana fisik. Tah aing kumani? Mina-mina teh awas sia. Mah halangan atuh. Sia naon, Ting?